ibadah ka Gusti Allah. Jadi ece lain diciptakeun jang nyarane, ece lain jang nangunyar, ece lain jang update status lain, teu naon ece nangunyar tek ribetot keun bae ece nangunyar da abdi ge sok cangkeun salah teuing. Heuh teu naon dengekeun heula atuh. Ece Allah nyiptakeun teh lain jang nanggeui gado ece. Kaluna nanggeui gado era dilepaskeun leungeunna teh. Jadi Allah nyiptakeun urang lain jang kasawa, Allah nyiptakeun urang lain jang kulam, Allah nyiptakeun urang lain jang dahar, Allah nyiptakeun urang lain jang kacai, Allah nyiptakeun urang lain jang nganjuk motor, tapi Allah nyiptakeun urang jang ibadah. Ih si ustad mah meuni kejam meuni ka ulah kacai-cai acan meuni ka ulah tuang-tuang acan kudu hantem we ibadah. Lain kitu maksudna ece pek kacai, pek kajaman, pek tuang, pek kasawah ngan syarat kacai kajaman kasawah jeung nganjuk motorna kudu bisa jadi ibadah. Oh. Arti teu cuma ada sok kitu. Sakali deui urang ku Allah diciptakeun teh lain jang nganjuk motor, urang diciptakeun ku Allah teh lain jang boga Facebook, lain jang update status, lain jang kasawah, lain jang tuang, lain jang kulem, tapi urang teh diciptakeun ku Allah teh ngan saukur jang ibadah. Nah ulah kulem, nah ulah nganyuk motor, nah ulah tuang, lain ulah syaratna menang tuang, menang kasawah, menang kulem ngan syarat sing jadi ibadah. Bisa kitu ece kulem jadi ibadah ce? Biasa kitu kulem jadi ibadah? Kumaha ece? Gampil ustad kulem nawe di saat ustad kerceramah jadi ibadah teh. Sabab kulem di tengah-tengah pengajian lieur itu malin ibadah ece udangkeun. Kumaha ece supaya kulem jadi ibadah? Samemeh kulemna eling heula ka Gusti, baca do Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana. Ngajedog ece mah sok salah kun. Cicing Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Dak dah heula samemeh sare teh meh tibra. Tuh nya mata kan can enggeus maneh salah ustaz salah. Salah. Cicing maneh mah ustaz can enggeus nerangkeun geus nyebutkeun salah. Apa di urang mah usum samemeh sare teh dahar heula nya ece. Mata kalau laki ge harami eta teh loba